Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Ki Aslam langsung anjeunna neliti. Begitu diteliti, ngobrol, Masya Allah, ngeunaheun ngobrol. Cek eta awewe teh, abdi mah ngarasakeun hirup teh nikmat lantaran moal lila di alam dunia teh, daripada ngabohong ngoplos jeung sajabana. Sakumaha instruksi indung abdi, emak abdi, abdi mendingan teu dagang cek manehna, sebab nu dipake kasieun engke di hareupeun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dunia malah sakedeung cek paling teu dahar paeh, gering paeh, dan lain sebagainya misalnya, tapi di akhirat bahkan teu aya paeh. Cek Ki Aslam, ieu awewe hebat amat sih pemikiran anak, kok bisa jujur jeung adil kieu, ti mana ieu? Ditanyakeun ti mana boga ilmuna. Abdi teh ngaji di samping ngupingkeun Amirul Mukminin oge ti para sahabat-sahabat anu sejen. Hiji bae abdi mah nu dipake kasieun teh hiji, ketika maot besi teu. Babari urang nyaritakeun jujur jeung adil, tapi praktekna Masya Allah. Pejabat mana nu jujur, pedagang mana nu adil, kiai mana anu jujur, ustad mana nu adil? Hese nyaritakeun. Boro-boro pejabat jeung pedagang, kiai ge jujur teh hese. Kiai, kiai teh jujur hese, komo pedagang mah nu jujur. Komo siapa tah? Hese. Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Abu Bakar, Umar khalifah kedua, pernah terjadi krisis ekonomi. Nu mantak aya dongengna Sayyidina Umar teh nataan rakyatna. Di belah ditu teh aya sabaraha nu miskin, belah ditu aya sabaraha nu fakir, belah ditu aya sabaraha yatim piatu, belah ditu sabaraha rangda. Tuh asal ngadenge rangda be Haji Apeng, ha kolot ieu mah ji, waduh, Masya Allah nu jompo. Tah tandang sorangan Sayyidina Umar mah mawaan terigu, mawaan gandum, mawaan roti, naon nu dibutuhkeun. Masya Allah, moal aya tanding pemimpin model Sayyidina Umar radhiyallahu. Krisis sarua ndek kumaha teh krisis teh, saat eta hujan teh turun, urang mah banjir pan kuari. Perekonomian macet lantaran di berbagai daerah kurang subur jeung gontok-gontokan, peperangan-peperangan, akibatna ekonomi krisis. Nah, Sayyidina Umar tetep menyantuni uang negara teh bener-bener disalurkan ka rakyat ka masyarakat. Peting-peting Sayyidina Umar jeung Ki Aslam berangkat ka lembur, unggal-unggal unggal peting ka lembur anu, ka lembur anu, ka lembur anu, mendeteksi, ngadenge langsung ti masyarakat ucapan-ucapan anak kumaha, keluhan anak kumaha, jeung nu kapanggih teh terhadap pemimpin teh kumaha, untuk evaluasi, introspeksi. Ya Allah ya Rabbi, mantap urang ulah waka boga presiden ieu mah, boga lurah bae kos kitu senang perasaan, atau boga camat kos gitu, atau boga bupati, mantap. Lamun enggeus atuh alhamdulillah, mun encan urang doakeun. Tah, Tah, datanglah Sayyidina Umar ka hiji imah, imahna ge leutik, hampir dek rubuh, reod. Cicing di sisi bari ngadengekeun obrolan nu boga imah. Kebenaran nu boga imah na teh seorang wanita nu salakina geus maot, ngan boga anak parawan, Masya Allah, umur 19 tahun ya karim. Eta mah geus geulis jasa ya. Matana anu tajam teh, bulu matana bentik, hideung, halisna ngajeler paeh. Ya Allah, pipina ngadaun seureuh, irung mancung. Ya Allah, gadona endog sapotong. Ya, di dieu mah pendog hijian. Masya Allah karim. Haju awakna semampai. Cangkengna percis kos biola gitu. Allah karim. Bujurna eplok cendol. Haji Apeng mantap, cek Haji Apeng. Tenang ji, kalem bae, kagak aya deui. Betisna ngabuah jantung. Ambo. Pan ieu mah tangkal nangka tah. Atuh urang dieu mah bitis ge bitis nangkaeun. Tah. Kulitnya disebut putih lain, disebut hejo lain, disebut koneng lain. Ya Allah, ya Rabb. Dah, mun boga pamajikan model kos kitu geus lah. Pokokna mah geus moal ka mamana. Geus bae moal ka mamana, cicing bae di imah. Teu hayang ka mamana. Ieu mah nu mantak haju ka mamana bae ge keur mah teu pati geulis, galak deh. Salah kita di imah teh hareudang. Jadi henteu jadi sorga tadi imah teh. Pan urang lamun di imah pamajikan kajen teu pati geulis ge. Tapi senyum bae. Aya urang senyum, euweuh urang senyum. Aduh deui sopan. Sopan ka urang teh ka salaki teh. Ya Allah, kadang-kadang ngagalenye nyana Noel ka urang teh kan mah ya Allah ya Rabb. Juga urang nyaho situasi, urang hayang cai tiis dibawakeun, cai panas dibawakeun kan ngeunah. Ieu mah lain paneng coba pangmaokeun cai kan. Atuh nyokot bae sih cek nyana. Kos teu boga cokor bae. Aduh, paekeun aja apa nyandung deui. Iya meureun ieu. Tah, ya awewe Masya Allah. Bayangkeun kurang orang Arab geulis. Eueuh cawadeun. Cak mana dina obrolan neng. Ayeuna nagara teh keur krisis neng. Urang teh Aisyah teh jualan susu, susu embe. Jabatur ge nu jualan di pasar teh kuari mah dicampur. Sebab lamun teu dicampur atuh engke ieu urang moal aya untung. Geus banding campur bae neng supaya terjangkau harga jeung supaya laku. Ulah sakumaha biasa bae ieu situasi nagara keur kieu nih, nu penting laku bae. Ma daripada ieu dicampur mama urang doraka engke besi kajahoan ku khalifah Amirul Mukminin Sidina Umar nyana mah galak. Sedengkeun Sidina Umar na aya keur ngintip. Masya Allah, situasi krisis kieu bae ieu budak masih kene bisa mempertahankan kejujuran dan keadilan. Ulah mah ulah datang ka dicampur-campur, daripada dicampur mak kajenting hargana ditekeun bae saeutik. Ah cak si emak atuh deuk anu meuli tah mah kos kitu mah. Nu mantak dicampur ge sebenarnya supaya terjangkau hargana jadi murah. Makeun bae rizki geus diatur ku Sang Khalik Allah. Cenah teu laku urang bertahan bae menta ka Gusti Allah. Belah dieuna urang sieun ku khalifah, belah dituna makan ku Allah. Eta Sidina Umar kabeneran ngintipna jeung Ki Aslam. Aslam aya keneh jelema budak. Ih, jujur jeung adil. Ya Allah, ya Rabb. Ribut di jero imah emak jeung anak. Cek mana teh tetep bela pokona oplos me oplos. Tuh contohna tuh Haji Pendi ge dagang karung dioplos. Jadi contoh eta kunyana. Aduh, ya Allah, ya Rabbi. Tuh, cek si Neng teh ulama kula anu merahna, kula anu ngadagangkeunana geus mama di imah bae. Ai kudu oplos-oplos mah ulahkeun bae. Coba hayang nyaho datang ka mana Allah nguji urang. Duh. Lamun geus caritakeun ujian, kabeh ge kan diuji. Urang kuari di sebuah negara Indonesia kan keur diuji dengan Covid, corona, aya jeung eueuhna wallahu alam. Tetapi kan lu jelas mah, ieu corona teh lain bae di Indonesia mendunia. Ternyata kan di Arab ge kan tutup datang ka eueuh hajian deuk kumaha tuh. Di Amerika, di Jerman, Prancis. Wallahu alam aya jeung eueuhna mah. Wallahu alam. Tapi ternyata kan seperti eta. Diuji hakikat nama gerak Allah. Ulah sieun-sieun. Diuji. Nah, lamun urang diuji kuat bakal hebat. Kangjeng Nabi nyontohan tangkal korma. Tangkal korma teh lamun dipelakeun nya nama kudu di pasir. Kesik di tanah-tanah model tanah urang moal bagus jadina. Haju lamun dipelakeun sikina di pasir atau di kesiknya nama kudu ditutupan make batu. Rahasiana ditutupan make batu teh supaya ieu kahandap jadina. Lamun teu ditutupan make batu sirungan kaluhur akarna teu kuat. Tutupan make batu supaya kaluhur ulah waka sirungan kajeun jadi mah tapi kudu ngakar heula ka handap. Ieu lah rahasia tangkal korma. Pelakeun tutupan make batu engke teu bisa nonjol kaluhur heula ngakar heula ka handap geus akarna stabil kakarak sirungna kaluhur batu kabongkar ku sirung. Iyalah dijadikan satu contoh ketika orang diuji ku Allah secara pribadi pasti diuji, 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 diuji. Secara nasional orang keur diuji, kuat orang diuji kos tangkal korma. Hebat kaluhur, sirungan kahandap akaran. Ai kos ieu makan kahandap teu akaran kaluhur teu sirungan. Atuh kos kieu bae. Dicangkok saha nu bisa nyangkok nu kos kitu ieu mah. Atau eta mah bahasa kahandap teu akaran kaluhur teu sirungan eta mah tangkal kalapa ku galede garana. Nah, lamun kahandap geus akaran, kaluhur geus sirungan, Masya Allah. Menjadi pejabat, pejabat anu tangguh, menjadi pedagang, pedagang anu tangguh, menjadi kiai, kiai anu tangguh. Jadi kudu dicoba heula ulah ka ngeungeunaan. Iyalah satu contoh tangkal korma. Mentek lamun jadi kiai henteu dicoba heula. Ka ditu nang aprak-aprakan, hayangna ka pendopo bae ta kiai. Teu beres tah kiai kos kitu mah. Lain teu beres danaona duniawi berarti kiai mah kan contoh ukhrawi. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang dicoba seorang lelaki hayang ka awewe, awewe na geulis, lalakina beungeut na beungeut perang. Ya ditolak lah, ta eta ditolak teh ya, ulah ceurik. Eta adalah batu loncatan atau keur dicoba ku Allah. Tenang. Je, ya aing ditolak berarti kan keur dicoba ku Allah. Kajian ku kumaha ge ieu pamajikaneun aing. Berarti kan ieu aing kudu neuleuk ka tangkal korma, kudu berjuang ka handap heula. Ye, guys, Neng. Kakak ditolak teu nyeri hate henteu naon. Tenang, Neng. Tidak akan kemana, Neng. Satu kali milik kakak, tetap akan jadi milik kakak. Ye, cek nanti ya ngaca. Kakak unggal poe geus ngaca bae. Ngaju kumaha rarasaan. Tatangga ge careurik tuh komo kakak. Emang kurang tatangga ge nyencerikan kakak joreng amat sih atuh komo aing unggal poe. Mamawa hulu aing. Tetapi tetep, Neng, tenang, Neng. Deuleu tangkal korma. Ulah waka nanyakeun kakak salila satahun nanya, Neng, nya. Sanu nanyakeun. Tenang, Neng. Berangkat langsung usaha. Hati-hati. Tet. Oh, benang setahun, Masya Allah, datang ke dinya naik Fortuner. Si Neng nu nanya ti heula, "Kak, Kak Pendi." Ya Allah, jadi kasep kakak cenah ieu. Ya Allah, ya Rabbi, kok jadi berubah kos kieu kakak ieu? Kakak teh baheula mah jore, kok kuari mah ieu jadi kasep kieu? Kan meureun aya buntutan kene tante. Tah, eta. Jadi neangan kekuatan. Kiai kiai moal jadi wali lamun henteu dicaci maki. Moal jadi solihin lamun henteu dicaci maki. Jelema luhur pangkat teh eta teh dicoba heula ku Gusti Allah. Geus mah diomongkeun kabelah ditu na dicaci, dimaki, bahkan diciduhan. Lamun sarwana moal lulus, ulah sarwana tenang. Gerak Allah kabeh keur dicoba ku Gusti Allah. Sungut-sungut nyana tapi eta titipan ti Allah eta teh ngomong nyaci maki teh ngagerakeun Allah. Gusti asanang Allah we. Tuh tenang, bersyukur ka Gusti Allah. Tahan uji urang, dicerekan, dicaci, dimaki, tingali Kangjeng Nabi diseret segala rupa. Kangjeng Nabi datang ka diusir, luhur jadi rasul nu pang mulia-mulian. Tah lamun jadi kiai kakarak diomongkeun doang kos haji pendi pikiaieun kan baheula nama. Itu sebenarnya pikiaieun. Ih, kuari jadi jag, jadi garong. Masya Allah, teu kuat uji teu tahan. Tahan uji. Dah, kabelah ditu dan ke insyaallah. Ulah dideuleu Abuya Cadasari kuarina, ulah dideuleu Mama Bakri kebelah dieuna. Ulah dideuleu Mama Gentur kapalih dieuna. Ulah ditingali Gus Dur geus jadina. Memehna dicaci maki, dicawat. Tapi tahan uji karak. Ta eta teh batu ngaranna. Engke ngejungkel sorangan batu. Tuh, ya. Nah, ieu si awewe nu sakitu geulisna pas ini jeung indungna mempertahankan kejujuran jeung keadilan. Emak mah tenang bae di imah, kula anu ngadagangkeun ka pasar. Lain sieun-sieun teuing ka Amirul Mukminin, tapi mak salila hirup urang di dunia moal lila mak diperhatikeun ku Sang Khaliqu Allah. Lamun urang hirup jujur jeung adil, engke bakal karasa mah di akhiratna. Tapi lamun urang kuari gedebul, gede bohong, ngoplos jeung sajabana teu jujur, engke kumaha di hareupeun Gusti Allah. Neng cak mana ene ieu neng boga ilmu ti mana? Asana neng ieu ja teu ka mana tapi boga ilmu nu sakitu poharana. Tenang mak, Amirul Mukminin selalu memberikan petuah-petuah asli nama ti Allah mak. Geus teu kumaha neng we cak mana. Cek Sidina Umar bari balik di jalan, Aslam isuk maneh datang deui ka eta awewe, selidik kok bisa hebat gitu mempertahankan kejujuran jeung keadilan. Makaning seorang wanita gadis deui tetapi begitu kokoh, aya naon sih pada dirina? Lalaki ge hese mempertahankan kejujuran jeung keadilan, komo awewe. Awewe mah kapan nafsuna aya salapan. Eta. eta teh kadeuleuna be isinan-isinan ge. Coba toel deh mun teu muka calana. Tah mah di ditu di Belanda. Atuh kuari mah geus ka urang. Tah ieu awewe mah salapan. Ieu urang lamun nyaritakeun krisis di Indonesia. Kuari ye geus sabaraha ratus keluarga wanita nu menta cerai ka salakina gara-gara salakina kesulitan usaha. Emang kumaha kitu ayeuna? Mantak diperkirakan bakal loba janda waktu keur ndek menghadapi Covid. Bakal loba janda. Iya, karyawan di PHK. Ndek kumaha coba ieu? Nah, mantak cek Kangjeng Nabi aksiru min dzikri hazimil lezat. Lobakeun eling kanu megatkeun kana kangenahan-kangenahan. Ya nek maot. Ai maot mah sakaligus ninggalkeun kangenahanana. Ieu aya nu dikredit. Ninggalkeun kangenahan teh dikredit. Urang keur ngeunah-ngeunah imah tangga, imah teger, teu bocor, tembok deui, teu kahujanan, teu kapanasan. Ngeunah pamajikan urang sehat. Tiba-tiba bebeja anak urang bah naon sanyo paeh paeh heuh teu ngocor. Coba teu rusak bah, mulai tah jadi pikiran sanyo paeh. Coba tuh tangan tukang ngomeanana mekanikna bengkelna tangan ka dieu ka ditu eueuh bah keur arareuweuh ku ari bah. Deuk kumaha coba poe eta sapoe teu boga cai dua poe teu boga cai mulai tah kangenahan kurang. Hayang sugih nyieun kontrakan 20 pintu 30 50 wah stabil. Masya Allah cokotan kurang duitna ngeunaheun kan. Alhamdulillahirabbil alamin jol Covid mulai cinglu perampingan. Nah, NASA perampingan, berbagai pabrik perampingan, perampingan, perampingan. Nah, kalau luar ti kontrakan orang baraliknya na nu 20 pintu tinggal 3 pintu. Korban PHK. Tinggal si bapana we, goblok jeung tolol. Si cek mana nolol-nolol saata sih. Atuh mah geus kos kitu bae cek nya tuh. Kitu ge cenah pan listrik bade dibayar bae. Atuh dibayar ge umah salah jak kamari mah untung. Lain kitu cek nya ge. Batur anu di PHK nya nu ribut. Kan korban PHK. Nah, ayo coba ayo. Deuk kumaha? Kula nelepon jeung adik kula di Yogyakarta. Kejadian di Yogyakarta teh aya anu loba nu digawe di penerbangan Jakarta, nu berbagai penerbangan perampingan kan karyawan balik ke Jogja. Masya Allah kuari nu tadina di penerbangan ngurusan kapal dagang embe kan jauh jasa dagang embe mah. Aya deui nu dagang nasi uduk, aya deui nu dagang keripik dan lain sebagainya. Iyalah krisis. Mangkaning wallahu alam datang ka iraha. Terus masih ka dituna krisis krisis. Ieu kudu dikumahakeun, henteu kudu dikumahakeun ieu mah. Sebab kabeh ge gerak Allah. Tinggal urang tumarima bae. Kabeh ge jang menang Allah. Tabahkeun hate urang, ieu teh seakan-akan urang teh ditah tahan uji. Jadi dipelakeun dina pasir di batuan. Engke ge batuna ngajungkel sorangan. Akar-akaran. Tah, mudah-mudahan urang kabehan bisa ngakar. Si mah geus ngakar teh heula ieu mah. Coba ge buka akarna geus loba jasa ge. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Ki Aslam langsung anjeunna neliti. Begitu diteliti ngobrol, Masya Allah ngeunaheun ngobrol. Cek eta awewe teh abdi mah ngarasakeun hirup teh nikmat lantaran moal lila di alam dunia teh. Daripada ngabohong ngoplos jeung sajabana sakumaha instruksi indung abdi emak abdi abdi mah ningan teu dagang cek manehna. Sebab nu dipake kasieun engke di hareupeun Allah Subhanahu wa taala. Di dunia malah sakedeung cak paling teu dahar paeh, gering paeh dan lain sebagainya misalnya, tapi di akhirat bahkan teu aya paeh. Cek Ki Aslam, ieu awewe hebat amat sih pemikiran anak. Kok bisa jujur jeung adil kieu, ti mana ieu? Ditanyakeun ti mana boga elmuna? Abdi teh ngaji di samping ngupingkeun Amirul Mukminin oge ti para sahabat-sahabat anu sejen. Hiji bae abdi mah nu dipake kasieun teh hiji, ketika maot besi teu mawa iman Islam. Nomor kedua, nalika pertanyaan kubur besi teu bisa ngajawab pertanyaan Munkar Nakir. Nomor katilu, besi aya dogtotil kobri, gencetan kubur. Nomor kaopat, ketika dibahas dihudangkeun ti kubur ieu kabeh digiring ka mahsyar, rupa-rupa jelema digiring teh, aya anu hiber, aya anu lempang, aya anu kapanasan, aya anu esod-esodan, bari jeung mamawa ciri masing-masing, anu beuteungna gendut, anu bobogaanna gede, segala rupa. Abdi sieun lah di dunia mah mualila. Terakhir engke ditimbang amal, terus ngejembat di jembatan Siratal Mustaqim, sah salamet apa henteu, eta nu dipikiran ku abdi mah. Masya Allah, nuhun neng atuh. Keke ai bapak saha? Abdi teh tangan kanan Khalifah Umar. Ya Allah ya Rabbi, sugan teh sanes negarawan cek manehna. Geus, oh salah. Laporan lah Ki Aslam ka Sidina Umar seperti tadi. Cek ka Sidina Umar, cek Sidina Umar, kudu dibere hadiah naon awewe model kos kitu? Cek Ki Aslam, hese atuh teh mah hadiahna, sebab naon, geus nganggap leutik soal dunia, nyana mah geus ka akhirat bae. Lamun aya awewe diduku geus ulah nyaritakeun dunia, akhirat bae, geus ulah dikamamanakeun. Siap. Ya, mau dibikin ka sia aing mah ka Haji Apeng. Ye, naon dibikin kanu kos kitu? Mah cocodot sia mah tuh. Aya Haji Apeng mah mbahna cocodot. Ya kali. Nah, hese urang teh awewe teh, ya Allah ya Rabb. Pas ini Ki Aslam jeung Sidina Umar teh, urang bere naon hadiahna? Lamun duit sabara dinar, sabara dirham, lamun emas sabara gram, jeung ieu teh lamun dibere mah so bangunan kudu kos kumaha bangunanana, sebab hese amat ieu ieu neangan awewe jujur jeung adil. Istikharah Sidina Umar ka Gusti Allah Akbar, minta petunjuk dek dibere hadiah. Petunjukna cek Gusti Allah, Umar, aing nyiptakeun wanita seperti eta teh sembarangan, eta teh piminantueun maneh nu kudu dikawinkeun jeung anak maneh, jeung anak anjeun nu ngaran Asim. Masya Allah, tuh langsung isuk-isuk Sayyidina Umar ngalamar kadinya jang piminantueun anakna nu ngaran Asim. Kesimpulan nama tuh awewe teh bisa ngomong ku kumaha mah nya, abdi nu susah ieu kudu dikawin ku anak Amirul Mukminin. Eueuh masalah cek Sayyidina Umar, kurangan sakadar ngaran doang Amirul Mukminin, lantaran ku ge teu cinta jeung teresep kana dunia. Kula mah kana dunia teh geus tolak tilu, tolak tuki salasan. Sayyidina Umar mah geus nolak ka dunia teh, geus teu hayang saeutik-eutik acan. Ari si ieu mah pernah nolak ngan tolak hiji rujuk deui. Tuh tolak mah kudu tilu atuh hidup nolak mah. Atuh kuari babalang batan neangan dunia per detik per menit. Beuh, mun kuari paeh ieu mah disiksa jasa ieu mah. Lantaran embungna kana dunia teh, embungna hayang bae. Beuh, batur makan kiai teh gundamna teh sholawat Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala hasil gundamna. Aya nu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina gundam kiai. Aya anu maca Yasin, Yasin wal Qur'an akan malika dia wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin malika dia ala siratil mustaqim gundamna. Aya sia mah lain karung goni karung ayam. ge geus kieu wae, hayu geura paeh sia, hayu geura paeh.